Berita ISIS. Luar biasa. Datang ke Murigak bulu orang. Nah, ieu mah sakadar bae. ISIS eta adalah prajurit Osama bin Laden. Nu baheula memperjuangkeun Irak katangkep ku Amerika. Bawalah ke Amerika lantaran hebatnya sajelema ditembak teu daek paeh. Digodot teu paeh. Adu kekuatan diadukeun jeung Amerika 40 Amerika ngagoler kabeh. Hebat ya budak. Bawa ke Amerika, cuci otakna, terus setrum dicuci, dieusi lah. Lantaran kehebatan ilmuwan Amerika digodok dicuci dalam jangka sabaraha tahun, berubahlah manehanana. Berarti kuari dieusi bahwa di otakna teh kudu aya khalifah. Berarti kudu beat. Nah, sahabat nu teu beat kanyana tembak. Bunuh. Lantaran geus pol jasa kos kituna dikencarkeun. Nyeun lah organisasi Amerika teh ngaranna ISIS. Eta teh bahasa Inggris. Di urang mah lain ISIS ice ege. Jadi hampir sarua tah nulis ISIS. Tah dikaluarkeun bareat jelema nu barodo. Mulailah datang ke mujahidin. Mujahidin kita beat lantaran ieu teh endek yeun khalifah. Nyana. Loba ye endek yeun khalifah HTI, endek yeun khalifah wallahu alam, akur jeung teu nu jelas mah seperti gitulah. Nah, maka mujahidin dititah beat teu daek, nu teu daek dibunuh harita kana jeger tembak. Masya Allah. Lompatna ka Syria, datang ke kiai titah beat. Lantaran ieu teh memperjuangkeun agama. Nuzarah tembak. Lantaran ieu ngagungkeun nu geus paeh, musyrik ka Allah bae. Ujung-ujungna engke nu toab ge dibunuh, bahkan Baitullahna dirusak lantaran tita ibadat teh ka Allah. Ieu jelema geus mempertuhankeun Baitullah, tembak. Geus sabaraha puluh kiai nu ditembak. Yaman ditembak, Syria kiai ditembak, di Irak ditembak. Hebatna Amerika teh kos kitu teh yeun ISIS. Atuh sababaraha mujahidin geus katembak, mungkin ratusan. Resahlah di Timur Tengah. Cuman cek ahli politik, kok dimunculkeunna ketika Israel terdesak sih? Urang mah teh nyahokan berita teh ngan saukur Palestina bae. Anu terdesak, iya hakikatna aslina mah Israel teh eleh. Terdesaklah Israel, dipunculkeunlah ISIS, kan model. Kos gitulah beruntun batur mah. Urang mah nata urusan perekonomian, perpolitikan, mun ieu ieu, mun ieu kieu ieu main catur bae. Lamun ayeuna Jokowi nu menang menteri agama saha, menteri perekonomian saha, menteri geus ditata rancanganna. Lamun ayeuna Prabowo nu jadi saha nu jadi menteri saha nu jadi eta lah. Ketika akur teu akur bakal ieu ganti eta kos kitu. Batur mah strategi perang. Nah, lamun Palestina terdesak moal dimunculkeun ISIS. Ketika Palestina ngadesak Israel dimunculkeunlah ISIS. Dunia resah. Geus lain ka Palestina deui lantaran mujahid teh ditembakan. Yaman geus aya 20 kiai. Di Syria geus aya 30 leuwih kiai. Di Jepang geus aya 18 mungkin 20 kiai. Nah, datanglah berita ka urang di Indonesia geus aya 2 titik ISIS. Nu bakal ditembakanana ieulah kiai nu sok pidato. Mulai hiji Pudoli.
cek bodole ngomong mal berit mal ceramah dia tuh bodoh ente ceramah dek target tuh pokoknya lo tahu iya kesara resek wari resah kiai resah mulai Abu Bakar Ba'asyir kok narima aya naon sih aneh karena kedatangan ISIS sedangkan kos itu patut ISIS teh ditinjau dari segi membuat khalifahna urang setuju lantaran jangan gempur kafir tapi lamun ditinjau bahwa iya ISIS teh lain kafir anu dibunuhna endahan mujahid kiai ustad dibrondong masyarakat tu tedek beat paehan mungkin geus ngarebu meureun resah kan urang ku hari tapi Allah Maha Kawasa anehna asal manggih kafir ditembak di kunyana. Aya tentara Amerika pan babargan jeung nyana ISIS mah. Malik ka nyana. Iya ditembakan ge sabaraha ratus di sarua bae. Yahudi ditembak deui karena sedeugeun jalan kan gak hiji jeung Yahudi. Malik Yahudi ditembakkan cak Amerika pan kiamat ya. Wah, berapa ya urusan dia? Geus sarua. Islam ditembakkan, kafir ditembakkan, sedangkan nyana lamun ditembak teu teurak. Dipencit kita teurak dipencit. Ieu kuari kesulitan. Maka larinya na ke Irak, digempurlah Irak ISISna ku Amerika. Di mana bae kuari aya ISIS digempur ku Amerika, buatan Amerika, kuari nu ngagempur Amerika, sia mah. Cek Amerika teh nyieun-nyieun bae. Kita ke Amerika diembung, sedangkan senjata nu geus dikiriman ku Amerika loba jasa. Di awal ge kan geus kanyahoan ku ahli strategi mah tembak. Kiai deuleu. Kitu peluruna. Begitu dipeluru dia deuleu oh buatan Amerika berarti buatan Amerika. Geus kanyahoan ti awal ge ngan di kitu dirahasiakeun. Ku ari mah geus lain rahasia deui sebab tentara Amerika na paraeh. Bingung cek Amerika kudu jadi malik ieu. Bedana cenah ieu. Ka Amerika siap ngeundeuk nembakan urang Amerika. Ulah cek ieu ulah ka Amerika aing pararae. Aku ari ger digempuran ISIS. Kan Islam keneh nu anu hancur mah. Di Irak geus hancur deui berarti. Di mana aya ISIS digempur ku Amerika nu hancurna Islam deui. Nah ku ari keur meujeuna kos kararieu lah kaayaanana. Ieu ISIS pohara jasa. Cuman geus loba nu beunang katembak lah anak buah nama tinggal ieu nu aslina nu hese jasa di mana nyana aya ditembak di mana aya nyana dibom sedengkeun nyana babarenganna jeung Islam. Nah kuari keur eueuh di tangan di Syria eueuh di Palestina eueuh di Mesir eueuh keur kabeh ge di Baghdad ditembak dibom eueuh ternyata aya di Cikupa. Mantak sehingga ada itu Cikupa sih ada. Di Citra sehingga ada biasanya bom nyasar tadi. Guys, ulah sok ulin ka Citra. Loba tukang jagong di sing ada. Cerita karamean dunia seperti eta ieu secara global mah seperti kos kitu. Palestina teh terus-terusan kuari dek ngahajar Israel. Lamun carita hawa nafsu mak geus tanggung. Ngan lain cerita hawa nafsu cerita memperjuangkeun kuari geus kadesek Israel teh aya nu paehna ribuan sarua bae sadegeun nya mah pan saeutik jadi kuari aya sisa-sisa ada saeutik aju salah letres deui salah letres tentara Yahudi teh dikiriman ku Amerika 20.000 ti Amerika datang ka ditu embung perang tentara Amerika salah letres deui sarua Maha Kawasa Allah. Saya orang menceritakan Maha Kawasa Allah dikirim di Amerika ke Israel datang dari itu embung perang. Ya kok mah cok ayo. Cak panglima Amerika terus dia dikirim ke ditu tidak perang kurang embung. Panglima bae cenah turun ka dieu. Kuari embungan perang. Nu mantak embung kunaon? Lantaran kadang-kadang aya prajurit datang secara gaib. Langsung nembakan kente ditembak kabeh saparo aya ngobrol jeung disingcieuna ndeu kumaha teh stresna
perang sia hayo sia neraka dihareupeun sia nyana kan bingung stres lah nu aya satu kedua boga senjata anu 2 kilometer leuwih bisa nembus ieu Palestina aneh 2 kilo geus tenang-tenang we kieu tentara Yahudi teh dihajar ti jauh cep golepak coba cek nu sejen ti pan ieu jauh amat ternyata diberitakan bahwa sejarak 2 kilometer lah ieu penembakna ji enjana kekikian goler deui cek babaturan atuh inggu mah hayu stres lumpat deui ji teh batak salah stres kabeh mantap Masya Allah di ditu mah stres ge perang di urang mah stres teh ditinggalkeun ku pemajikan stres sarua bae Waalaikumsalam dari mana Mas baru cedak kula ti anu kunaon ieu ka dieu mantap cai kiai kunaon pamajikan kula milu mudik teu bebeja deui wah stres ku hari pamajikan anak milu mudik jeung batur tanpa bebeja ka salakina bodoh teu lalaki kos kitu pamajikan milu mudik jeung nu sejen kawin 3 sakaligus yo peleran teh mah budak lo ayo jajarkeun pamajikan datang teh sipada sia milu mudik jeung sa nyetah aing 3 geus kawin deui tah geus stres kan pamajikanana 2 stres salaki dan suami stres duana macem-macem sebab stres nah iya sepanjang Ramadan kemudian Syawal urang mah ngeunah dahar ngeunah nginum ngeunah sare mudi ka Jawa Tengah Jawa Timur nu kaseberang balik deui ka dieu di batur mah keur mempertahankan sejengkal tanah supaya ulah benang ku Yahudi pararaeh anak incuna jol bae kamari tanpa diundang urang Palestina datang ka dieu pan model eta aja bangona tenang we nyaritakeun perang ya perang mah biasa bae cenah suhada yang telah gugur sudah duluan ke sorga caknya yang di Indonesia mah yang menonton belum tentu ke sorga je beneran sih yang ngomong ya tenang dek daun teh jadi orang Palestina ka dia dititah ku guru nah teu sambaraga jadi boga guruna di Mesir, boga guruna di Afrika, boga guruna di Palestina, di ditu no guru kahiji Palestina, kedua Mesir, tilu Afrika, keopat aya di Indonesia, kemudian masih kene aya di Yaman, mantak engkenya na bakal ka Yaman ka guruna deui. Nah ieu datang ka dieu titah nempo nyana ku guruna sarua. Dianterkeun embung. Jangan mah kedatang ke dia sorangan, balik sorangan. Wallahu alam. Palestina apakah dekat pengodokan? Ya orang itu tahu misteri ya itu tamu. Wallahu alam atuh buahnya buah henteu Ya teu nyaho urang mana di mana cicingna di mana dumukna guruna ditanya saat teu ngamejakeun rahasia cek tuh engke bakal datang deui ka dieu ceukna kumaha diperintah ku guru. Urang teu ka Palestina tapi urang Palestina nu ka dieu. Aya naon di Palestina teh aya Libanon terkenallah Lubnan gunung Lubnan eta teu terlalu luhur didinya lah perkumpulan para aulia Allah sadunia setiap aya naon kumpul nunggu perintah ti Gusti Allah nempetak perang Palestina ku ari mun ku urang dijabarkeun loba keanehan-keanehan geus puguh bom-bom anu ditikrek-tikrekeun ku nu gaib berupa kuda lain hiji lain dua bom kapal gitu keneh nu diluncurkeun tanpa awak ditepak wae kitu ngaguling ragag bingungeun Yahudi aya deui ketika perang aya nu merean bae korma jelema ti mana meureun datang aneh ketika perang kan lapar jol bae jelema lain make pakaian tentara make pakaian biasa mawa salipi kan salipi mah apa no teh urang saketi meureun teu mawa salipi ya enggak bagi korma deuk model atuh pada di Libanon mah di Palestina mah aneh dibabagi
kunyana eta prajurit jeung tentara bingung jelema ti mana eta mawa korma muncul teu make pakaian tentara sedangkan teu bisa asup orang asing maka dinya makanan ge sulit tapi nyana bisa ngababagi ke geus beres dibabagi caina sering saeutik di inuman kunyana ke eueuh deui deuk kumaha coba ieu mawa bener-bener bawa salipi ya mah kameron gitu tah ya Allah ya Rabbi masalah kajen kuku mage mun lain urang saketi kajen kuku mage urang kadu merak eta atau kadu hejo aneh kan anu di jero nu katutupan di terowongan eta teh kapan di barere kormana sapoe teh hiji jadi sabelah isuk-isuk sabelah deui jang sore di dalam bulan puasa jang buka setengah jang sahur setengah eta teh korma hiji geus dipersiapkeun sedengkeun cai makan eueuh cai mah teu dibere teu nginum makan hese kaanehanana ketika hendeuk nginum eta batu-batu kalaluar cai teu diberitakeun kan ka urang leg-leg Gus ya TV berita kos kitu aya teu eueuh ayo Gus ya leg-legan teh TV HP nu aya cangcut malulu puguh di HP mah oh berita-berita kos kitu keadaan Palestina emang kumaha gitu Masya Allah. Oh, ketika aya nu ngahalangan eta teh mobil tank baja, jadi jalan teu bisa keluar. Ketika tankna berubah, keluarnya dianggap geus pararae. Lantaran sabulaneun sedengkeun ieu geus 40 poe, begitu kalaluar kaget. Asli apa ririwa? Nah, begitu ditanya asli, kok bisa kuat seperti eta lah. Jadi di jero guha teh aya nu merean korma, aya nu merean cai. Keanehan Palestina emang kumaha montok buki dahsyat bae ngalawan ka Israel teh. Lantaran naon? Orenganan teu kudu aya nu mere, teu kudu usaha ketika Allah kitu deuk mere melalui batu, melalui orang asing dan lain sebagainya. Per detik ieu masih kos kitu. Cara ricing ke lapar jol bae jelema. Lain orang Palestina, orang luar. Mantak cenda banget nama orang Indonesia. Beneran aing masih seru sih. Banget deh orang Indonesia. Rupa ada orang Indonesia, pakaian orang Indonesia, merean. Nah, mantak di Palestina di ditu terkenal orang Indonesia. Orang Indonesia terkenal. Nah, i orang Indonesia na orang mana? Teu nyaho ieu urang mana ieu urang Indonesia nu ngababagi korma nyana geus jauh nu bantah kayak urang Palestina ka dieu ge berarti kan teu sembarangan di ditu aya nu ngababagi korma beungeutna ieu kos urang Indonesia nyana ngobrol meureun di ditu oh minan ente di mana ente ternyata nyana teu bisa bahasa Arab saya mah ngaing meti kulon oh kulon ya berarti sana ieu mah baduy ngaing-ngaing kieu mah kan eueuh beritana seperti kieu eueuh beritana pernah aya nu merean roti segala rupa sebelah sewang montak istimewa perang Palestina kuari paling dahsyat terus serangan-seranganna luar biasa berita ka urang hanya separuh berita ternyata di itu aya orang Indonesia loba di Palestina orang Indonesia loba keur mejeunna deuk nembak kieu teh cek mencar gua aing nu nembakna si orang mana ulah ngomong atuh teu ngartieun bade itu Arab ieu Sunda iya tuh diantep gitu ayo geus tembak deuh kena tembak deuh kena geus beres bikin deui lep eueuh iya kamodelan kepala perang Palestina seperti kieu nu batak Amerika kewalahan layeuna senjata beak tentara Israel ge beak dikirim ka ditu teu daek perang mentalnya na gencetan senjata nu minta gencetan senjata kan Israel lain Palestina tertanda terdesak berarti iya orang Palestina mah deuk menang deuk eleh perang terus bae kan pokona aing mah perang menang eleh perang terus
Hari Israel target kan menang, orang Palestina lain, eleh menang perang terus. Mana hese sama kos gitu? Hese tuh mah kos gitu batu. Aing mah urusan perang menang atau eleh, penting perang terus. Masya Allah, dinasehatan ku Mesir, ku Syria dan lain sebagainya. Tak bisa. Dek milu perang hayu, ente nonton. Lain lalaga. Urang mah kuari berita teh anu dideuleuna nu parotongna, nu katembakna, teu nyaho di medan lagana kos kumaha sebab eta mah nu teu perang, Pak. Anu ditayangkeun mah nu teu perang atuh tah mah masyarakat leutik. Ye, cek otak urang ge kok geus kitu amat di medan lagana tuh coba sorot. Tayangkeun eueuh, nu disorot teh anu jelema hararees, nyusuan, atuh kos kitu mah. Ditayangkeun dadada tuh pasti paeh. Ditembak ku boro-boro ku senjata ku pepletokan tembak. Nu di medan laga ku sia tah tayangkeun. Eueuh pan teu ditayangkeun. Je, kaadeuan batak tara renang we. Model sagala ngaroko Ji Samsu. Menang di mana eta Ji Samsu? Lamun lain di Indonesia kan hese. Indonesia tuh kata ditu. Ente nyaho urang mana urang Indonesia da teu nyaho urang. Wallahu alam. Kos gitulah kejadian seputar perang Palestina. Mantap ke ulah kaget besin ke di dia anu dikirim ke Palestina. Ditunjuk ke kukulat. Berangkat sia. Ngan sasalaman we ka indung bapana nyaho teu balik deui bae geus pokona. Tapi loba ieu nu geus daftar. Geus kula siap ke segei. Sia berani amat hutang gede jasa. Aing bandingan perang we lah ka ditu. Aya deui kula daftar cenah Kiai. Kula emang pemajikan derek cicing di imah. Maning perang bae guys kali itu. Jadi motif nu perang teh ka urang macam-macam nu gede hutang ditinggalkeun ku pemajikan, anu bobogohan diputuskeun. Tah frustasi ngaranna teh mah. Tapi nu jelas loba keanehan-keanehan lah seputar perang Palestina per detik ieu. Bahkan loba Yahudi nu asup Islam. Ararane ieu mah. Muncul ISIS jang ngiruhkeun suasana tetap baik nyana endahan berbalik tembakan Yahudi ngan modelna kuari mah sahabat ditembak jadi kan risi aya Islam tembak aya Yahudi tembak aya Amerika tembak aya siap maksudna naon ieu tembakan bae aya manuk tembak sia tepuguh maksud ieu ieu ISIS. Nah di urang teh geus aya ISIS teh sarajan digembor-gemborkeun di Bandung ketika ceramah di masjid jangan terpancing oleh isu ISIS. Terus di Jawa Tengah jangan terpancing oleh isu ISIS. Terus di Surabaya jangan terpancing oleh isu ISIS. Belum tentu ada kumaha kapan Abu Bakar Basir geus menyatakan ada. Berarti kan aya. Nah, kuari keur digodog saha anu bakal bisa numpaskeun ieu ISIS nu geus aya di urang kuat jasa kayakinanana. Nah, mantap kuari keur dipertimbangkeun andai kata Jokowi nu menang bisakah nyana numpaskeun ISIS. Seueur sia heran. Bangun teu percaya teh gitu. Andai kata Prabowo mampukah dia? Iyalah nu keur dipertimbangkeun terus. Jadi lain urusan kalah dan menang lantaran ieu pergolakan di Indonesia ka hareup aya sababaraha anu ngarecokeun.